bocah cilik wa majnunin lan wong kang gendeng wa mraatin lan wong wedon wa maridin lan wong kang gering wa di arjin bayinin lan kang anduwene pinclang kang nyata wa aqta'a lan wong kang pegat sikile wa asyalla lan kang kempet wa din lan hamba wa adimi uhbati kidali lan kang sepi ongkos-ongkos berat lan kang sepi ongkos-ongkos berat. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sesuai jeung rencana perjalanan ziarah ke Maroko, Turki, berangkat Salasa ba'da asar, balik malam minggu. Alhamdulillah mendarat pesawat setengah genep kemari, lancar teu aya halangan nanaon, malah nambah berat awak. Jadi ku ngeunah-ngeunahna dahar di ditu nambahan bangsa 1 kilo 2 kilo. Etalah kahebatanna Zarah, lain ka panggijeung wali jadi ngalin Tuhan awak. Lu jelas mah alhamdulillah salamet aya halangan. Mimiti perjalanan eueuh gangguan nanaon. Di awal moal aya rencana ziarah tahun ieu batali jeung keluarga salian tikula bakal ngalaksanakeun giliran munggah haji setelah nunggu sekian tahun 5 atau genep giliranana tahun ieu. Uta tadina setiap ba'da haul aya ziarah lah moal lantaran keluarga rek berangkat hajian kabeh salian tikula kula geus kamari ieu ku hari keluarga. Nungguan biasa nungguan lila 5 atau genep tahun. Kulantaran moal atuh geus we moal maju yang ngimpi kabelah dieuna. Barang ngimpi kapanggijeung almarhum. Cak almarhum cenah pensiun teh Zarah ji deuk ka Mararkah ieu kabeh. Cenah tuh ka Mekah bae Zarah udah Zarah bae. Oh atuh geus we ngadadak. Ngadadak teh nyahoun almarhum teu boga duit urang. Kita Zarah we. Ye, parangsana deukeut meureun. Kos kitulah dijadikeun we geus. Zarah. Geus teu ngajak sasaha. Musyawarah jeung keluarga ngaharuleng we. Haji barek Zarah yeuh urang lamun deuk miluh ieu lu teu ge doana. Meureun nya ngeundeuk ngajawab ge kan teu boga duit. Ai Zarah ka Banten onang. Babari. Ieu bae Zarahna ka mana nya? Ka ditu sesuai jeung rencana tahun ieu Maroko, Turki. Ai isukna kunaon haju? Siap cenah urang berangkat sabaraha urang kuabehan.
baru duit di mana tuh? Sudah ngajual anak parang sana. Kira-kira. Ya alhamdulillah alhasil kabehan eueuh nu nyesa adi jeung minantu jeung anak kula mah kabehan teu nyaho didaftarkeun kabehan pajar kula jeung pamajikan bae urang didaftarkeun kabehan pan kabehan mah mahal geus carita batu keluarga kabeh kabang Haji Yasin jeung Teh Haji Ipah Nur rencanana umroh dibatalkeun milu ziarah bae termasuk nu ti Jogja padahal kurang sehat minantuna ya salakina tapi milu bae maka tungked cak jannah meunang tante ka naik kapal mawa tungked wala milu kan milu kabeh Aisyah poe deuk berangkat kula sedih nu mantak sedih milu kabeh keur carita jore mun kapal ragag paeh kabeh keur carita jore na ieu mah kula mah kabehan jasa kula mah eueuh nu nyesa kula mah kabehan adi atuh kabeh malah jeung anak sawareh-sawareh nu nyesa ngan ka Haji Bidin wah sana mingguan buka Haji Bidin ya Jumat ieu nu nyesa ngan nyana sorangan pamajikanana mah jeung anakna milu sedih oge teu loba omong sapoe deui ka berangkat mah hulang-hulang teh lain nanaon eta tah ting kubating cokolot baheula bah mun goreng nasi tapi dina hate teh manya abah nitahan tapi di maknya ge ieu teh pan ku Gusti Allah mun kapalna haju dipegatkeun remna atuh geus cilaka kabeh ijol aya tamu teu wau udah jadi hulang-hulang baik pusingnya sedihnya pasti pikiran kiai sedih saja tarik berangkat kabehan mun cilaka ieu nyawa nama teh jelema udah wari ajak hate pasti sudah sedih ulah sedih-sedih geus gara berangkat terus tarungguan teu kebel tah ngan sakitu tah jelema namu balik bray teh datang ka kuari jelema teu kapanggih deui tongko terus datang ka berangkat datang ka atuh ka karak datang can kapanggih deui jelema nu ngomong kitu pusingnya kiai sedihnya berangkat kabehan bisi kapal ragagnya atuh paeh kabeh kan sesuai jeung nu di anak hate teh kos kitu tah isi jelema kujahoan geus jeung ulah sedih-sedih berangkat tabrai ya Allah ayo tawakkaltu ala Allah berangkat alhamdulillah kapal lancar eueuh nanaon terus di ditu ge lancar teu kapanggih jeung sangu ge senang bae roti deui rasaan roti lagi kulaon tilok diuyahan urang ditu roti biasa roti isuk-isuk kunaon dibere sagala kol sagala aduh kitu bonteng dicukaan deui tapi Haji Pendi mah abong biasa meureunnya nama rampus jana mah kos bae gembel beureun naon bae teu boga pitungan naon jana mah ya Allah ya Rabb. Nah alhasil mah atuh sanajan isuk-isuk roti dahar roti sore roti dibere gagah
gagah lempang biasa sare ada setik sare sawareh mah eta mah biasa bae jadi mobil GS bae waktu salian THS bari mun ditanya ka mana mah Haji Zarah wallahu alam kan pokoknya kula menuturkeun bae ya teu nyaho ka mana kos bidug gitu dah ya Allah ya Rabbi alhamdulillah pertama datang ke Maroko kemudian di Marokona di gitu Megnes ziarahlah di dinya ke makom Maulai Ismail kemudian ke Maulaya di ditu Maulaya Syekh Gusti Kaula gelar Wali Maulaya Maulana gelarna maka Syekh ngan Maulana atau Maulaya Qadril Alam jeung sajabana alhamdulillah disambut rame. Hari kedua berangkatlah ke guruna Abu Hasan Asyadzili di Gunung Tituan ialah ngaranna Abdussalam bin Nasyis jelema anu embung wauh jeung jelema anu mah wauhna jeung Allah bae embung we ka pangijing jelema ka belah dieuna embung ka pangijing makhluk ceritananya nama datang ka ngadenge bahasa-bahasa alam lamun Kangjeng Nabi Sulaiman ngobrol jeung hewan bisa ngerti ka bahasa iblis bahasa setan bahasa jin lamun Kangjeng Nabi Sulaiman bisa ngobrol jeung angin Kangjeng Nabi Sulaiman mah bisa ngobrol jeung alam-alam salian manusia nurut ka Kangjeng Nabi Sulaiman eueuh raja nu model Kangjeng Nabi Sulaiman ternyata horeng hamba-hamba Allah teh salian Nabi atau loba salian Kangjeng Nabi Sulaiman Kangjeng Nabi urang atuh batu bisa ngomong uluk salam ka Kangjeng Nabi mah batu ka Kaji Pendi mah jelema ge tilok salam saya tak jurig ka Kangjeng Nabi mah batu assalamualaikum ya Rasulullah masyaallah tangkal kayu assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Habibullah tunggul korma nu biasa didiukan pakai khutbah ketika aya nu ngaganti make mimbar ceurik nyana ditinggalkeun ku Kangjeng Rasul ceurik kadenge ku para sahabat turun Kangjeng tina mimbar diusap ku Kangjeng bari dijanjian ngomong berarti kan alam teh onta anu ceurik Kangjeng Nabi ditanya kunaon maneh ceurik kula digawekeun bae cenah tapi kurang dibere parab nu saha maneh si pulan grokeun pulan begitu grokeun maneh ieu onta saha tah kula aja ieu pan kurukin lah onta ieu segala tadi ngobrol jeung kula jeung Kangjeng ieu onta ceurik ngelengis naon kitu digawekeun anu pohara tapi kurang parab kieu bae kuali maca Kangjeng dibeli bae onta ku kula dek di rumah tuh urang Arab ceurik geus ceurik langsung teu digawekeun eta onta bahkan dibikeun ka Kangjeng sebab paham oh berarti ngobrol jeung Kangjeng mau ngobrol jeung Kangjeng Nabi embe bisa menyapa ka Kangjeng Nabi dah kos gitulah ahli-ahli Allah urang ge biasa osok gadenge sora kunti anak seuri da biasa teh kos kitu mah sabangsa meureun
jeung sanagara. Eta urang mah jeung kitu mah bener menyatu urang. Nah, ieu ge salah sahiji riwayat Abdus Salam bin Mashis guru Abu Hasan Asy-Syadzili nyana setelah mengasingkan diri bisa paham ke bahasa-bahasa tatangkala, bisa paham ke bahasa-bahasa hewan, ngobrol nu kitu mah bila harpin wala nutin, lain ngobrol kieu we tos bade sia bantu wah ing teh anu ya wah ing mah ieu lamun dicekal ieu nya gue bagi ku sia cekel ge aju kocak-kocak tah kocakan toelkeun ge ka hulu awewe ge ngudag ge ka jeung kumaha nu embat ge sebagai nu embat ngudag sia ka jeung kumaha ge ngan dibawa ka polisi tah urang mah ngobrol kos kitu lain teh dukun mun dukun mah kos kitu wali lain paham ngobrol dari hati ke hati kos aya awewe leuleukeun mereka urang-urang leuleukeun eta paham eta bahasa cintrong eta nu eta kos kitu teh kudu ngomong cinta mah teh kudu ngomong ka dieu sia aing bogoh ka sia aing bogoh ka sia geus atuh lain kitu tahu bobogohan tuh teu bagus tuh bobogohan kitu teu bagus mah teu kudu kikituanan asal kicep tring tring beres eta cinta nu tah ieu bahasa wali. Nah Abdul Salam bin Mashis teh seperti kos kitu paham karena bahasa-bahasa geus lamun geus paham ka bahasa kos kitu geus teu hayang ka pangijeng jelema teu hayang we geus ngasingkeun diri tah kamari teh zarah gangguanana begitu datang ke handap supir embungeun ka luhur gunung padahal mah jalan gede bagus tapi supir kabeh waktu geus diomongan kieu kitu ge embung be maksudna geus ulah ka luhur hiji hujan dua angin tilu kabut embungeun obrol-obrol leuwih ti sajam gua mah di mobil bae obrol-obrol leuwih ti sajam di lobi supaya kalau embung betul. Ayeuna kula turun diputus kula ziarah tetap sebab ieu tujuan utama. Aju kana naon? Lamun mobil bus embungeun nyewa angkot 08 di Pasar Kemis. Murudul diputus kitu teh angkot daratan. Masya Allah. Nu tadina ngan sakadar aya hiji aya dua tau mobil angkot ieu mah sayana mobil berangkat ternyata ka bawah kabeh lalaki mah naik angkot ka luhur Masya Allah nya poek nya hujan nya kabut tiris luar biasa tiris cai sakumaha es teh aya nu datang ka luhur embung salat urang tiris kalau wuduna ai kahujanan teh tiris. Jaga tiris. Ai wudu teu kuat, ai kahujanan mah kuat. Eta pan bloon eta kos kitu. Tos aku mah kabayan. Eta aja kabayan nu kos kitu mah. Nang heeh bae kenaon kabayan? Neangan batu. Jang naon tuh bae neangan batu, jang mepet. Atuh ngisang bae tiris jaga. Ugu nyanda ke silem tolol teh. Kabayan teh kos kitu kabayan. Iki jamaah teh datang ka luhur gunung teh embung ngala wudu. Kunang tiris cenah. Ai kahujanan. Tiris kahujanan. Eta kabayan gos. Angin gede. Tapi lalaki menaik kabeh awewe diulah kula. Tungguan dihandap. Tungguan dihandap. Lalaki mah naik kabeh. Wah, luhur gunung. Masya Allah. Tiris dan luar biasa. Ziarah terus ke kuburan ai geus jarah mah geus jarah geus beres kabeh balik ka handap hiji eueuh angin kadua eueuh kabut katilu teu poe kos kitulah zarah ka hamba Allah nu embung kapanggih jeung makhluk meureun mun Haji Pendi teu milu mah caang tage gangguanna mah eta hiji
Kula ge geus ngarti kula ge. Ieu gangguan ada masalah. Aduh, kunaon di babawa aja kula teh. Ya Allah, jadi gangguan. Sakumaha di dieu bae poek atuh gitu. Tapi alhamdulillah salamet datang kaluhur. Ya Allah, ya Rabbi bunga bisa kepanggih. Jeung wali Allah. Kabeh geus sarembung, moal ieu mah. Moal teu kuat leuluhur jasa, hujan gede, kemudian kabut angin. Geus aya nu geus ngomong kieu. Geus kieu cenah hadiah di dieu bae lah udah ulang kaluhur. Ih. Deuk bae. Berangkat. Eta lah nyewa angkot. Kudaon teh nu mantap kula haju eueuh setik-etik acan gentar lantaran kapanggih jeung nu buta di handap barang turun ti mobil kapanggih jeung nu buta baju rudin hejo kos kitu bae buta teu neuleuh buta tapi beureum matana buta maka tungked saenggeus make tungked kula turun nyana ngahareup itu isyarat terus mencerak kurang kan ngomong oh berarti ieu aya isyarat kudu terus enak kula teh terus berangkat terus naik angkot poek sekitar bangsa sakilo deui beureunan ka makam eta jelema eta keur leumpang deui bae di sisi kula ge muringkak bulu dirinya datang ka lain muringkak bulu ieu can kabeh muringkak ya Allah ieu jelema ya karim kitu ngomong kula ge ngomong masyaallah ieu jelema nu tadi urang ge naik mobil sakitu kencengna itu karak datang ka dinya na leumpang trek buta kula berarti husnuzon bae meureun nyana nyambut ngan emangnya nama kitu teh setiap jelema bisa datang kaluhur teu jarang bisa kaluhur teh ieu mah komo 163 wow pan beureun kunyana gaya nu di deuleu ieu mah ulah beureun kitu nya ge maksud ngan milu bae kan kabehan berelah angin coba tapi alhamdulillah datanglah kaluhur nu diidam-idamkeun teh ya naon kitu ngaranna akhirna ziarah kitulah seputar ziarah Maroko turun didinya eueuh masalah masyaallah isukna terus berangkat deui menuju Fez atawa Fas mun di urang ziarahlah ka makam-makam aulia-aulia Allah di antarana kapanggihlah jeung Syekh Aziz Al-Kubati nu pernah ka dieu disambut kunyana terus diajak ziarah ka makam Seribu Wali disebutna makam Seribu Wali babna bab Fatah lamun jelema ziarah hayang kapanggih hayang usul ilallah rata-rata nu norekat lewat bab Fatah kemudian ziarahlah ka sababaraha makom aulia Allah di dinya aya Ibrahim At-Tazi aya Bakar aya Muhammad aya Abu Sa'id di dinya kuburan loba jelema nu zaruhud hayang usul ilallah zarah kadinya setelah zarah balik bray aya anu hayang bisa kitu naon ngaranna maca kitab ngaji nu nyaah setelah sababaraha tahun masantren atawa di universitas zarah kadinya lewat bab Fatah zarah ka eta bray itulah sejarah sebab didinya aya jelema teu masantren teu sakola baheurana disebut awam bodoh maca teu bisa nulis teu bisa tapi jadi wali
tah deurus tah kadang-kadang teh mah. Sugan we urang gatuh. Jadi wali. Teu kadengikeun masantrenna, teu kadengikeun ngajina. Tapi ulama-ulama di Maroko ngaraji kabeh kanyana di zamannya. Di luar Maroko ngaraji kayana. Geus pokona pohara jasa. Kapoharaanana pernah dites. Ditesna teh nyana di kerumunan para ilmuwan. Cara ngetesna dibacakeun Al-Qur'anul Karim. Pannyana mah bodoh. Pannyana mah teu pernah ngaji, teu jahoeun mana Qur'an, teu jahoeun mana wiridan, teu jahoeun mana hadis. Ngaran bodoh atuh. Urang ge nu sakieu ngaji bae ge kaliru. Urang nu ngaji bae ge kaliru ku ari. Itu bapak teu ngaji, teu sakola, teu masantren, dites dibacakeun ayat suci Al-Qur'an. Ditanya, tah ieu kalam naon? Ieu kalam ilahi Al-Qur'anul Karim. Masyaallah. Bacakeun deui. Dibacana hadis seperti Al-Qur'an, digayakeun Al-Qur'an padahal hadis. Ditanya, ieu naon? Ieu hadis Kangjeng Nabi. Dicek deui. Nu ieu naon ieu? Ieu kalam ulama. Dicek deui. Tek make bahasa-bahasa. Ieu naon ieu? Ieu mah pembohong. Bahasa-bahasa nu tukang bohong. Ditanya eta bisa kanyahoan gitu kumaha? Cak jana lamun Al-Qur'anul Karim kula teu nyaho ieu Qur'an apa lain, tetapi ningali kaluhur cahaya ti Lauhil Mahfuz. Nu ngaran Al-Qur'an mun dibacakeun ieu kalimpudan dunia ku cahaya-cahaya. Biru. Cahaya nu hese dicaritakeun. Lamun hadis Kangjeng Nabi cahaya keneh cuman cahayana sumuber. Lamun bahasa ulama cahaya ngan cahayana semu putih. Ieu mah anu terakhir. Ieu mah hideung. Bahasa tukang pidato nu bohong teh. Hideung teh mata kos. Bahasa pedagang anu sok ngabohong eta mah lain hideung melegbeg. Lain hideung teh melegbeg teman. Jadi bahasa-bahasa di luar eta mah hideung. Tak bisa kajahuan kos kitu. Ditanya, "Ieu kok bisa kos kieu kumaha?" Kula kapanggih langsung izin Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Terus kapanggih jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantap ayalah thariqah ngaranna di Maroko, thariqah Muhammadiyah Khidriyah. Sebabnya na kapanggih jeung Kangjeng Nabi, kapanggih jeung Kangjeng Nabi Khadir alaihi salam. Jadi nu bodoh ga ai ikhlas mah jadi wali. Nu bodoh ngan cara. Nu pinter ge hese. Komo nu bodoh tapi ku ikhlas. Masyaallah. Nah, di kamari zarah lah kadinya. Mantap muzarah kamari kadinya masana jarah di wali kabeh. Tuh, alhamdulillah teu heula bae. Itulah seputar ziarah. Kemudian terus ke Merokes didinya ya kitu rijal sab'atur rijal 7 wali. Jadi orang mah wali sanga, di ditu mah wali 7. Termasuk ziarah ke Imam Tijani, ya alhamdulillahirabbil alamin. Selesai. Jadi itu aya qodinya, aya Imam Jazuli, Sulaiman Jazuli anu ngarang Dalailul Khairat, anu sadunya kitab dalail dibaca ku ulama-ulama. Imam Sulaiman Jazuli nyana maka terus we ibadah ka Allah. Satu ketika nyana dek ngala wudu eueuh cai pusing nyana bingung. Kunaon di luhur tangkal kayu aya budak leutik awewe nanya. Naon maneh Sulaiman? Bingungeun amat. Cek cenah teh pukul dek ngala wudu, kok bingung amat eueuh cai. Cek cenah teh.
ibadah ka Gusti Allah dik ngalawudu bae meuni heseun jasa penta ka Gusti Allah pan di ibadahan pan teu dek mere budak kieu amat sih ngomong pan pisen nebeun eta ka urang penta tuh naon di ibadahan aju teu mere penta cai geus sakira teh penta cai tapi teu daek aya ieu cai mana sumurna tah di Ciduhan tak budak awet teh wow cai muda budak awewe tadi batak lamun budak awewe ome eta Ciduhna hebat hebat ya Allah ya Rabbi cek Imam Jazuli aing eleh ku budak ku hebat-hebat teuing tapi bareng di deuleu eueuh budakna ngan ditanya heula ibadah ieu bisa kos kieu kumaha bisa hebat ieu Ciduh bisa kaluarkeun cai Bapak kula cekeun teh ahli maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Jadi kula sok diinuman cai sholawat bae. Alhamdulillah cekeun asal hayang naon we aya. Ku cai sholawat bapana doang. Bapana geus maot cekeun bapak mah. Masyaallah, tanu mantap ge urang cai sholawat teh lain lalagaan. Lain lalagaan. Pernah aya jelema teh cai ka Haji Pendi dibacakeun sholawat kembung tambah kembung. Wallahu a'lam geus kos kitu bae teh mah. Sholawat ikhlas tadi dia Imam Jazuli langsung aja ngata maca sholawat teureun datang ka ngarang lah Dalailul Khairat baca terus kujada sageus dibaca eta lah opos budak leutik waktu harita satu ketika ajeuna dek ngalawudu tengah peuting eueuh cai ditambah dong cai ku Imam Jazuli mah diketrekan kieu sakumaha anak kotok jadi anak kotok lu gitu-gitu aya je pedi mah lain anak kotok jahe nuturkeun kitu ge lamun boga duit teu boga duit bade Ciduhan pagon trek nutur ya Allah Imam Jazuli cai naik kalau mandi wudu geus beres teh handap unggal ngalawudu peuting teu kudu make timba diketrekan trek naik. Mun Haji Pendi bisa kitu dijualan cai. Dijualan nya mah pake tunggu aqua mah eleh. Ketrekan naik masyaallah. Tah ieulah zarah ta Khadijah ta Sulaiman Al-Jazuli anu ngarang Dalailul Khairat. Masyaallah. Seperti etalah zarah teh terus ke Turki zarah ka Abu Ayyub Al-Ansori nu Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah nu ontakna lantaran kabeh perebut hayang ka cicingan ku Kangjeng nu cak Kangjeng ulah diperebutkeun kumaha cak Gusti Allah melalui onta di mana cicing dihareupeun imah di dinya berarti onta teng ka imah ke berangkat deui ngahareup pas di imah Abu Ayyub Al-Ansori teh nyaeta sahabat Ansor di dinya Kangjeng Nabi cicing dinya 7 tahun Kangjeng Nabi cicing di imah Abu Ayyub Al-Ansori. Nah setelah maut Kangjeng Nabi anjeunna berjuang ka Turki sageusna berjuang ka Turki maut amari di Zaraha Abu Ayyub Al-Ansori. Jadi jazara di kakonya naik kereta api, mau naik mobil 8 jam atau 10, kemudian naik kereta ka Imam Jalaluddin Rumi, lu diurang, dibaraca kitab-kitabna, didongengkeun ku para pujangga, para ilmuwan, para kiai. Jarang zarah ka Imam Jalaluddin Rumi malantaran jauh anu nyana pernah nyarita cek nyana itu keindahan wajah keindahan manusia adalah wajah jadi wajah teh indah keindahan manusia adalah wajah tetapi keindahan wajah adalah mata mun mataan sakumaha geulis aya teu indah. Jeung mata teh kapan aya anu naon kitu buleud nu panjang anu tah keindahan wajah adalah mata.
Tetapi yang paling indah adalah tutur kata manusia. Dengan tutur kata manusia, manusia akan menjadi manusia. Eta bahasa lain lalaga. Anu nya nama pernah neuleuk jelema ukur ngagibrigan terpal atawa naon kara? Naon? Anu paranti di masjid da? Karpet. Gebugan ku jelema. Nya seserian. Seserian digebugan. Kala luar teh ieu naon? Kotoran-kotoran lebunnya seserian. Geus asal nu eukeur ngagebugan karpet jan leuwih seserian. Teu masalah, tapi ketika aya jelema dibere muriang ku Gusti Allah gering, nya seserian keneh bae. Jadi jelema gering teh jelema seserian. Aya jelema dagangna rugi deh rugi nya nu seserian bae. Seserian bae eta ka ditaranya. Kunaon maneh seserian bae. Eta Allah karunyaeun kanu dagang gering kanu dagang rugi bae eta Allah karunyaeun. Kanu geringan bae Allah karunyaeun. Pan bisa karunyaeun karpet ge dibersihan digebugan. Eta lain nyiksa sebenarnya mah karpet digebugan dedek dibersihan lain nyiksa karpet cek keur dibersihan. Ieu ge jelema dirugikeun dagangna keur dibersihan teh sebenarnya teu beres teh jelema bosna. Jelema gering teh keur dibersihan, leuwih dibersihan engke di neraka dibeulem. Dibeulem eta ge lain maksud nyiksa lain keur dibersihan. Karpet digebugan kena leungit cek eta teh kebul-kebul geus leungit ba diamparkeun deui di masjid dipake deui pake cara ricing. Jelema ge sarua digebugan ku Gusti Allah digeringkeun digebugan ku Gusti Allah dirugikeun. Tah urang mah kadang-kadang rugi dagang teh kan demo ka Allah. Allah kok kieu amat sih? Sia mah kudu demo ka aing. Itu lain benerkeun sia. Tah kos kitulah eta lah Jalaluddin Rumi. Nu kamari ziarah ka ditu masyaallah luar biasa. Urang mun nyaritakeun Imam Jalaluddin Rumi mah moal angge sapoe. Hikmah-hikmahna kitabna pohara ngaranna Masnawi jilid kahiji kadua katilu kaopat eta ge nu pertama nu kadua dan selanjutna loba jasa. Alhasil mah alhamdulillah salamet teu aya halangan naon sesuai jeung perjanjian kuari datang deui cek kula mun balik malam Minggu ngaji insyaallah urang kuari alhamdulillahirabbil mudah-mudahan ziarahna ditarima kapanggih jeung ahli-ahli Allah ngahijikeun ruh urang jeung ruh ahli Allah supaya di akhirat bisa ngahiji jeung ahli-ahli Allah nu encan zararah mudah-mudahan bisa zarah atuh kadanan ka Maroko maka Banten ka Cirebon teu ka Banten ka Cirebon ka emak urang imah kuburanna di mana eta cenah di Tazara. Assalamualaikum mak. Kulaya anak mah ye jarah ye nya geus tah sakitu bae ye. Nah doakeun kula mah nya. Beres sakitu jarah mah. Cak mana tolol teh budak. Teu diuk-diuk acan. Geus ya kos kitu bae beres anak mah kaum mah. Assalamualaikum Mbah. Fatihah ye hiji mah jah ulah-ulah nya. Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Beres dolin geus bah lah sakitu bae ke isuk deui nya. Oh tah anak pelit-pelit teh jeung anak. Fatihah bae kadanan Yasin mah. Tah eta zarah geus kos kitu urang sakitu geus alhamdulillahirabbil alamin. Ari ge cak bapana kunaon sia teh jarah ka Banten. Modalna mah. Ka Abah mah teu kudu make modal. Geus beres. Ya imahna ge deukeut jeung kuburan. Ieu mah pan urang mah kadang-kadang hari ka Gunung Kawi zarah, ari ka emak jeung ka bapa teh zarah. Sanajan Muhammadiyah Wahabi enggak ulah-ulah zarah, urang mah zarah bae. Kangjeng Nabi nitahan jeung Kangjeng Nabi ge ziarah. Satu ketika Siti Aisyah kalengitan Kangjeng Nabi. Kemana ya Kangjeng Nabi? Cek Siti Aisyah lantaran boga pamajikanana nyandung Kangjeng Nabi mah loba pan suuzon bae.
asana cek Siti Aisyah asana pindah gitu jeung kumaha ge ameng awe mah kitu bae awe mah kitu Siti Aisyah ge kos kitu tadi aya di dieu ku eueuh teh angan ku Siti Aisyah mah mana coba nyaho besi nu sejen tadi dieu Kangjeng Nabi keur dibake pan eta Masjid Nabawi kos kitu teh Masjid Nabawi nah ieu lawang babun nisa di dieu bab Jibril lempeng kabake jadi Kangjeng Nabi kadinya kabake Siti Aisyah di tukang kieu kadege ku Siti Aisyah salam Kangjeng Nabi assalamualaikum ya ahlal baqi'il gharqad tum lana salafun wa nahnu alaikum tab'un inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun tuh Siti Aisyah di tukang di Kangjeng Nabi salam biasa sekali kos gitulah panjang orang cerita tentang ziarah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bisa ngaji deui urang kuari sakumaha biasa. Wala jihad ala sabil. Urang keur nyaritakeun tentang perjuangan kita besiar di luhurna. Gayaan perang di zaman Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fardu kifayah. Siksa kaul fardu ain. Caritakeun lah kamari nyaritakeun fardu kifayah. Wali balikan di tentang misi kitab ieu kitab besiar yakni tentang perang. Jadi perang teh fardu kifayah. Lu idza fa'alal ba'du saqatal haraj anil bakin. Urang teu meunang cicingeun. Lamun negara urang dicabik-cabik, negara urang dikuasai ku kafir, wajib perang. Tapi di negara urang mah geus lain negara Islam, negara demokrasi. Jadi geus lain negara Islam, negara demokrasi. Urang teh geus sabaraha peralihan cek Jalaluddin Rumi mimiti zaman Moro. Jelema zaman Moro mah ngan sakadar pemikiranana Moro hewan jang dahar, sakadar jang dahar doang, geus sakitu. Terus beralih ka naon kitu ngarada masa pertanian. Jelema mulai di pertanian di samping jang dahar, jang lega-legakeun lahan, mulai jang kebutuhan diri anak jeung kebutuhan di luar dahar. Hayang boga kendaraan ala kadar, jang meuli himar, meuli kuda, jang ngiuhan. Di pertanian geus mulai kos kitu. Tapi masih bagus keneh. Katilu ieu teh alam kitu alam perusahaan naon ngaranna tadi mah agraris wari industri di alam agraris tadi masih kede damai alam pemboroan masih kede damai sangat damai. Di pertanian damai, di alam industri moal aya damai. Sebab naon? Sebab prinsipna untung jeung rugi. Satungtung prinsipna untung jeung rugi moal beres, moal damai kajen kumaha ge. Sebab boro-boro perdagangan, pertanianana ge kuari beralih. Geus eueuh pertanian anu mutlak jadi industri mah untung rugi. Berpolitik, politik untung rugi, dagang untung rugi, produksi untung rugi, bahkan pidato oge masih keneh make aturan produksi. Untung rugi ya ini, ceramah ka anu. Untung rugi aing ngariung ka anu. Kira-kira teu diberkatan, cadu aing kudu rek ngariung. Ta eta teh geus eueuh. Geus eueuh damai kan kos kitu. Ya ndek hajat undang teh Haji Pendi ke nama macat teh hayang emang kuna tadi berkatan ngamuknya nama kos gitu jurig teh lain jelema kos gitu teh
kan untung rugi teh kos itu teh. Nah eta lah di alam kuari teh alam kos kitu geus moal aya kedamaian. Jelema jadi lurah untung jeung rugi nu diaturna nu dibenak hatina. Jelema jadi camat untung rugi lain ibadah. Geus bogoh jadi bupati, jadi gubernur, jadi menteri, jadi presiden mah. Pokoknya perhitungan untung rugi, untung laksanakan, rugi tinggalkan. Bila perlu aya nu ngahalangan, tindes etalah di alam industri. Tadi alam industri teh hayang ngabalikeun deui ka alam pemboroan. Berat. Hayang ngabalikeun deui ka alam pertanian. Berat. Nu mantak baheula di zaman Kangjeng Nabi jelema sararia perang. Lain alam pertanian, lain alam industri, tapi alamna alam berjuang sabilillah. Karab kabehan hayang atuh jelema berjuang zaman Kangjeng Nabi mah. Sebab lain urusan untung rugi materi dunia. Hiji bae sorga, milih sorga, milih dunia. Milih sorga, milih dunia. Sedangkan di dunia eueuna naon? Maning milih akhirat. Itulah di zaman Kangjeng kamari ieu urang di zaman Belanda berjuang orang merdekakan Indonesia. Emang teu harayang perang, harayang kabeh perang. Mantak tileuletik keneh geus dididik pencak. Dididik kekebalan, jangan perang ngalawan Belanda, ngalawan penjajah. Emang kitu resep perang di zaman eta, resep perang teh aya nu ngadidikna, aya nu ngomandona, resep. Sebab naon? Lain alam industri, tapi alam memerdekakan bangsa jeung negara. Harayang kabeh perang. Mantak sesa-sesa aki-aki nu kuari sesa perang teh tak kuari. Eta ge jarago keneh kana si hade. Bangun kadeleuna mah bangun undutan, toel ku urang. Wow! Sikutna sakumaha? Pencuk, nyawa pencuk sia. Coba sikut aja pendi. Urang dikitukeun ku nyana ge asa roti bae teh. Eta zaman baheula aki-aki nu kamari urut berjuang. Nu bari hirup kene umurna geus 110, 120 basi kene hirup kene we. Masyaallah gagah kene mun ngadenge negara urang, mun ngadenge negara urang diacak-acak nya mah haji hudang bae padahal mah geus sekolah aki-aki. Urang eta jiwa patriotismeuna. Jihad fisabilillahna tinggi. Bangsa urang ulah diacak-acak cek cenah. Nang aing berjuang. Eta hudang bae nya mah mun ngadenge negara urang geus diliak-liak ka ulah dibeunta bae. Masya Allah kari. Loba aki-aki nu datang ka kula. Cek nya teh ieu kieu kumaha kula menghadapi ieu mah. Emang kunaon? Beuh baheula cenah dieusi ku anu. Ieu sesa tembakan-tembakan Belanda cek nya. Ditembak teh nana. Ngebul teh lain lalaga. Atuh keur haji pede teh kudu ditembak. Antepkeun ku Belanda di kieu-kieu ye. Ku cek pae sorangan. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu alam berjuang memperjuangkan bangsa jeung negara. Alam pertanian. Ngan sakadar hayang meuli, tina boga 10 meter hayang jadi 20, tina 20 meter hayang boga 50 meter, tina 100 meter hayang boga 1000 meter. Jang pertanian. Sakadar sakitu eueuhna naon. Tapi begitu di alam industri, hayang ngagedean lahan, jang yen pabrik. Hayang ngagedean lahan, jang industri ieu itu. Tapi kan motiflah untung rugi. Setiap anu motif untung rugi engke kabawa naon bae. Ka ngariung dipikir untung rugi. Ka ceramah untung rugi. Setiap lengkah aya untungan berangkat, setiap lengkah rugi moal deh. Geus kos kitu bae, geus nu ikhlas teh saet di alam industri bakuari neangan kiai nu ikhlas hampir eueuh. Di Sabah ku urang ke Mekah, di mana negara Mekah teh tempat turunna Kangjeng Nabi orang rusak. Sebab alamna geus alam industri, untung jeung rugi. Arab tinggal Arab. Urang nyaba ke Madinah, Masya Allah pada baik. Mengkonon. Urang nyaba ke Mesir besok itu keneh bae. Didinya sejuta ulama di Mesir, Imam Syafi'i aya didinya, Ibnu Athaillah aya didinya, Imam Zakaria Al-Ansor aya didinya. Berbagai mujtahid kemudian kitu mu'alif musannif aya didinya.
neuleuh kuarina Masya Allah kan. Sebab untung rugi nu diperhitungkeun. Terus ka Yordan leuwih rusak. Terus itu ke Uzbekistan masih pertanian, masih damai kene. Ngan geus campur 50% ngan masih kene damai. Maroko negara wali Maroko teh disebutna. Maro eta adalah tanah, ko adalah Allah. Jadi tanah Allah. Bisa disimpulkan hamba Allah. Nu mantak loba anu jadi wali Allah sebab bahasa Maroko nage bahasa wali Allah. Hamba Allah. Neuleuh kuarina geus tiga sakedeung deui. Turki mah hancur. Urang menyaritakeun di Indonesia Masya Allah. Zaman kerajaan-kerajaan, zaman Raden Patah terus ke Banten, Cirebon, raja maharaja, tapi hiji satu suara agama. Belah dieuna terus ulama agama. Sebab lawan alamna masih kene alam perjuangan, belah dieuna alam pertanian, barang kuari alam industri. Ya Allah ya Rabbi. Kaliru urang mana kiai, mana dukun. Jakur bae kiai ngadukun, dukun nyai. Atuh mana artis, mana ustad. Ja ustad gitu agak artis nggak ustad. Geus hese kuari di alam sebab naon? Sebab kabeh nudi kejarna untung. Ketika rugi teu daek. Untung siap bae. Deuk kumaha bae carana. Nah urang kuari di alam kos kitu ye. Di alam perhitungan untung rugi. Neangan kuari nu ikhlas. Hayang ngembalikan ke alam boro, alam perjuangan, alam ieu beta alam pertanian. Maksudna lain kudu tani, tapi perasaan kos alam pertanian hese, damai. Masya Allah ngan ngaran doang, damai itu indah. Ngaran doang sebelum kadamaian meja eueuh. Masya Allah, tama kos eta kula sok maca teh menyelesaikan masalah tanpa masalah. Naon teh teh? Eta tah bangsa sia eta kos kitu sebenarnya. Hai macam apa Masya Allah menyelesaikan masalah tanpa masalah podol sero. Ya Allah, ya Rabbi ngomong ngarareunah jasa. Masya Allah Tangerang akhlakul karimah. Wahara. Tapi sakitu ge geus alhamdulillahirabbil alamin aya kene tah aya ngembalikeun perasaan ke alam perjuangan. Ya Allah, ya Rabbi Ese kuari urang ge kiai kembali ke alam perjuangan. Geus ibadah teh ibadah bae tanpa hayang dibere, tanpa hayang kauntungan duniawi, tanpa hayang di alam, diagung-agung hiji bae ridho Allah. Taneangan nu kitu di alam kuari hese. Neangan nu kitu di alam kuari atuh hese sebab alamna alam material. Alam materialis, alam kapitalis. Geus bae dihitung segala rupa ge untung apa rugi. Geus kos kitu bae terus bae. Geus lamun nu dihitung rugi apa untung boga majelis taklim. Nah, loba ye jelema ye. Lah aing nyen PT umroh. Geus lumayan ya murid, mantep ya aing lah. Geus pokona mah tah aya kos kituan bae. Geus aing mukana mah nyen CP. Wow. CP perjalanan haji dan umroh pimpinan Supendiah Jahannamiyah. Sekretaris Fuboli. Untung rugi. Itu gak untung rugi baik. Ya Allah ya Rabbi. Eta kos kitu tah geus hese jadi ikhlas tah. Kiai cokot. Kiai, daek umroh. Ibadah ieu mah kiai. Pokona mah geus kiai mah mimpin bae. Di samping mimpin kan ieu mah ibadah, engke dibere. Aya fitna tenang geus kiai lah. Pokona mah lamun 10 hiji, jang kiai mah geus lah pokona 5 hiji. Jang kiai mah geus gratis pokona mah geus. Oh, cak kiai teh untung ye. Berangkat kiai henteu ngitung di dinya teh aing menang ridho Allah pan. Terus gitu di alam kuari mah. Kurang diulah-ulah. Masa sih ngaulah-ulah? Apaan ibadah? Serba salah urang. Mun nu mimpin kumaha? Jahil oge nya. Tapi di samping kurang mimpinnya na hayang kauntungan jalamun teu dibere untung mah. Kapacirit jeung moal daeknya. Kiai titah mimpin doang teu dibere kauntungan ngan sakali doang. Kiai tahun ieu supaya mimpin deui nya. Rada muriang awak. Emang konon aduh kamari gitu rada muriang gitu. Kuat asana ieu lah
ngorake deui asana jari waktu. Oh kitunya. Heeh. Kieu kumaha lamun ayeuna mah bisana baliknya gratis, nya balik itu aya meureun bangsa 20 juta. Sugan cager bae eta kositna. Sial tak kiai. Goblok tak kiai kan di dieu mah ulah sok deuleu ka dieu. Biasa bae sih. Eta dilarang ibadah, teu dilarang bener teu ibadahna. Iyalah alam industri. Lamun ditaliti seperti kos kitu bae. Lamun ditaliti teh seperti kos kitu bae. Kiai, esok ka mana sih esok unggal bulan teh ziarah wal shaw. Masyaallah hebat amat. Iya tuh urang kudu ziarah ka cenah kumaha ge. Masyaallah ka ieu ziarah mah tuh helse. Ya Allah, ku getol sok sabaraha wis tadi mah ngan mobil leutik bari geus bus. Bahkan geus aya 2 bus. Bulan kabar dapat 3 malah 3 bus. Alhamdulillah jelema jadi daraek ziarah. Tah kos gitulah koreng dibalik ziarah. Masyaallah kari. Cacak-cacak jala eueuh keuntungan dina ziarahna. Diajak doang kita mimpin asal di makam ila hadaratin nabi al-fatihah. Datang di Karaden Fatah ila hadaratin nabi al-fatihah. Berangkat deh ka ditu Karaden Rahmat al-fatihah. Balik ka dieu. Bener nyana gratis tapi diberena naon sama sakali ajak deui ku coba deh bulan hari kiai wayana mimpin deui kiai resepkeun jasa jamaah dipimpin ku kiai puyeng gogari boga penyakit puyeng jakina masyaallah aya naon meureun ieu henteu ieu jamaah ngarepkeun jasa kiai mah pan sok aya ngirahin bae cenah sok dongeng-dongeng geus nita nu sajen bae lah geus rada teu pati hayang ka mana buku wari ngomongnya sedep asana kadangin. Ente kiai mah lamun aya lantaran kuari mah aya 2 bus, hayang ku kiai bae, hiji mah tu kiai gratis, kedua bus pamajikan milu ge masal gratis. Nomor katiluna sajamaah ayalah bangsa 100.000, jadi kali 50. 50 kan 5 juta. Nah, jadi itu 5 juta jadi 10 juta kumaha. Sugan bae cager puyengna lah. Sial tak kiai goblok. Nah iya ibi umroh kudu untung rugi nu dihitungna. Ziarah untung rugi nu dihitungna. Anu paling blow on kiai kuari maca khutbah Jumat make kudu hayang dibayarkeun eta mah ablaul blow on. Pang goblok tak kiai tah mah ibadah nu ditau ka akhirat teh kudu dibayar tangkora kiai tolol. Dia kumaha coba di kos-kos gitu. Zarah mah masih wajar kene. Emang wajar kiai? Kurang ajar tolol. Tapi ya baju bapak pada itu Masya Allah karim hutah kudu dibayar. Aya aturan turun hutah nu biasana dibayar 250. Iya pohoan. Nyana datang. KDKM. Datang. Ada anak naik. Cana istiqomah tuh. Tapi di orang mau. Walaupun ayah rantai kiai kos itu mah. Ibadah we kos engke mah asalna puasa Ramadan ge hayang dibayar. Kasaha yang mayara hayang dibayar ya Allah ya Rabb. Nah ieu mah keur carita mangga mah aya eta urusannya anak. Urusannya anak ieu mah keur carita alamna, alam perjuangan, alam pertanian, alam industri. Geus di alam industri geus diprediksi ku ahli-ahli tasawuf, ku ahli-ahli thariqah jelema bakal kabawa kabeh sebab dibere resep ka ditu. Kuari norekat di alam industri pahitna luar biasa dibandingkan jeung di alam pertanian. Matak jarang nu jadi kuari norekat. Lantaran naon? Ikhlaskan we hese kabawa ku untung rugi bae, kabawa ku untung rugi bae. Masa ahli torekat ngariung aya perhitungan. Cenah norekat. Bahkan dibere berkat akur jeung santrina. Nanya deui. Kan kiaina cakna. Masa akur cauna? Itu beres. Ahli tarekat kos gitu tolol tuh ahli tarekat. Goblok. Masya Allah ya Rabb. Nyalateun dibuka dirinya kene amplopna. Nyalateun saya sebenarnya. Ai akur. Atuh ai kipu doli olem pantes kikituan ge nya mah. Tah, atuh komo si eta mah.
jurigna deui. Maksudna jurig duit. Ya Allah, ya Rabbi. Aya aturan Haji Pendi mah 2 lawang di ditu dibagi ka ditu. Ke kabelah dia asup deui ka ditu. Mana tah mah? Geus tolol deui. Nah, ieu kula mah keur caritakeun alam kuari ikhlas hese. Sebentar boga bae ikhlas bakal beda. Bakal beda indah jeung jelema ikhlas mah kabeung berat. Sebab nyanana teu hayang dibere, nyanana teu hayang dipuji, nyanana teu hayang dialem. Ketika dibere teu dibere akur bae, di alem jeung dicarekan akur bae. Ngeunaheun jeung ahli ikhlas mah. Kos kitulah di alam kuari neangan nu ikhlas hese sebab naon? Kabeh kompetisi untung rugi. Jeung kabeh bakalna di benak hatina dijadikeun produksi untung jeung rugi. Naon bae? Geus kitu bae. Pokona dijadikeun perdagangan. Naon bae? Kacai-cai anu teu wajar didagangkeun. Cai makan teu meunang didagangkeun sebenarnya mah cai mah asli nama. Tetapi didagangkeun bae sebab aya keuntungan anu pohara. Ujung-ujungna bakal ribut soal cai. Baheula ngan sakadar di sawah doang pertanian. Carita cai teh sebab naon? Ieu jelema pelit rek kocorkeun cai ngan sakadar sakitu. Tapi engke bakalna gali cai, sedot cai, bakal kekurangan cai. Engke di mana kekurangan cai? Pasti jelema-loba nu demo dan lain sebagainya. Akibat naon eta? Iyalah neangan keuntungan tina cai nu teu wajar dijual cai. Kabeh plastik tumpukeun beuleug atawa digiling produksi deui. Wah beh naon bae aya keuntungan produksi kitu bae. Masyaallah ya. Jelema nu taral Al-Qur'anul Karim lain jang ibadah ka Gusti Allah. Ayalah nu pake ibadah, ieu mah lain. Bisi enggeuk hayang maca Al-Qur'anul Karim di imah hasil maksud anu hafizul Qur'an. Siap jana dipanggil. Panggil kuli maca Qur'an di dieu. Terus dikira ka Allah nah lamun model kos kadaritu. Ka Qur'an masih keneh dipake produksi untung jeung rugi. Maca Qur'an di pejemon masih keneh diproduksi untung jeung rugi dan lain-lain sebagainya. Iyalah alam industri teh cek Imam Jalaluddin Rumi seperti eta engke bakalna kabeh jelema teh untung rugi poholah ka Gusti Allah. Ketika geus poho ka Gusti Allah jauh memperjuangkan agama. Di dalam kurang Turki hancur ngan ngaranna doang negara Islam mayoritas Islam. Masjid dikunci hararese salat aja. Masjid membuat bagus menarana menjulang tinggi urang di salat. Ese dikunci atuh kabeneran aja Pendi makeun sangeup salat dikunci geus aku lagi ngabisi ke teu kudu salat kiai urang ya masjidnya dikunci tangkorak sia beredana beres sih mah mun aing boga batur kos ge waduh cilaka jasa ieu mah tapi ujung-ujungna salat teh ngaji salat di mana atuh di mana bae geus cenah uang kiai bae salatnya lagi ya kos papatong mah kocek urang ngising hese ngisang. Cai nu sakitu lobana tapi teu dipersiapkeun jang ngisang deuk kumaha atuh. Berarti kan ieu dijajah ku kafir. Bab toharohna geus hese jasa. Bab toharoh masjid sakali da asup ka masjid hese jang toharoh. Eta ulama loba beredan atuh kumaha bab toharohna? Aing ngising teu ngisang kumaha? Nu mantak ulah kabita. Kumancungna irung geus da beungeut. Sing tilok ngisang epet. Eta di Turki teh gara repet jelema tuh. Ya Haji Pendi ge kamari mah ngepet. Itu ngepet ya ge sarua we. Cat teh Haji bae neangan elap set. Diambeul ditolol. Ya Allah ya Rabbi sakumaha. Katumbilat teh pan urang geus jaho tumbilat teh kos kitu tah. Dipencet urang hayang bae ngambeul. Pencet deui ngambeul ditolol teh. Pembawaanna eta ge Haji Pendi kitu. Ngising, lap, diambil punya anak ini. Dikaji pudolikeun deh. Beres bang, itu nama jahat berarti. Pemikirannya jahat. Atau cukup punya nama sih.
Ya Allah ya Rabbi. Nah ieu keur carita mana Islamna. Di urang mah negara sorga jasa di urang. Pokona mah hirup di Indonesia mah geus sorga bae. Urang asup ka masjid cai sing kolocor. Komo santri mah di dieu. Keran ngolocor bae. Geus da teh ditutupan ngocor bae. Woi hantem-hanteman. Sorga di urang. Masyaallah. Nisang wah terus mah gubrak. Negara sorga jasa geus di urang. Asup ka masjid jam sabaraha bae sadaekna. Suadaekna dek salat asup ka masjid. Beres. Atuh atas damain koprok eleh ka masjid di urang mah tuh. Ya Allah ya Rabbi kope geus malang teh. Dek mana sih masjid. Dek naon dek salat lain aing mah. Dek naon niiskeun pikir. Atuh di urang mah geus babari jasa sorga. Sorga lah di urang mah geus. Mana mushola mana nu dikunci. Masjid mana nu dikunci. Eueuh di urang. Tuh, tapi di ditu masa Yordania kunci. Kemudian ayeuna Turki dikunci. Hese salat. Mesir dikunci di Mesir. Sugan teh mah di Mesir nanti dikunci sarua bae. Gila dijajah ku kafir seperti eta. Masyaallah karim. Di urang mah di Indonesia pohara. Rest area waktu salat Allah teu mahi nu salat. Teu mahi di urang mah nu salat. Cai loba, nu salat loba. Anu joget nyana, nu salat nyana. Di Indonesia mah gitu. Itu gula kan kemangga dua di kacamata. Turun sholat asar. Aya awewe pelayan tadi di luhur teh ya anu ngarendeng make rok mini sakieu. Rok mini anu susuna kadeuleu sabelah. Bener tadi mah gula mah. Ngalah wudu nyana dirinya buka, ngalah wudu eta na dibuka, ngalah wudu sholat. Ulah ngahuleng we ya Allah ya Rabbi. Sholat di jelema kos kieu. Bukda di beureman sabelah. Sholat. Lain mah Haji Pendi mah Noel gelisnya tolol sia mah. Terlalu kos kari kolot-kolot. Kolot-kolot kos ABG tolol. Allah ya. Sholat biasa. Geus beres sholat doa biasa geus doa, buka mukeunana dipake deui nu tadi. Ya Allah rok bini dipake deui rok bini. Asana WTS di hotel ge salat heula di urang. Asana cek urang mah perek-perek WTS di hotel teh nu sok dibeli teh nu sok disewa. Asana meureunna nya ge salat. Mun ku urang geus dipake teh entar saya salat dulu. Woi, naon? Sebentar, tunggu saya salat Isya dulu. Ini bagaimana? Atuh salat mah kepada Allah, kalau urusan ini masalah dagang lain lagi. Di Indonesia itu beres gitu. Tapi PCR tinggi. Pokoknya nikmat lah di Indonesia. Paingan orang Mesir ke Indonesia betah, orang Arab ke Indonesia betah, orang Turki di Indonesia betah, orang Yordan ke Indonesia betah, Uzbekistan kabeh unggal negara ke Indonesia betah. Lantaran negara nupang nikmat-nikmatna, cuaca panas ente tiris ente. Kadaharan di mana tuh di luar negeri bala-bala aja mah aya. Di urang mah bala-bala. Ya Allah, ya Rabbi. Neangan di Mesir bala-bala caduh kudu manggih. Mana aya di urang mah teu puguh karu we jelema nyeun bala-bala segala lupa. Geus teu kadahar ku jelema dicokotan, dikeuretan, digoreng ngeunah deui. Jadi we bala-bala. Geus puguh apem cucur. Geus ngarareunah jasa. Atuh lamun di Garut geus pohara. Tina hiji dangdeur teh di dangdeur, hiji dijeun gegetuk. Nyana keneh dangdeur keneh tah. Heeh, katimus dangdeur keneh kan. Nah, dijeun emplot dangdeur keneh. Emplot anu baru leunt anu di eta dangdeur keneh. Kiripik dangdeur keneh. Tina dangdeur combro dangdeur keneh. Aya 10 macem tina dangdeur. Urang barat bingungeun, ieu naon bahana dibejakeun dangdeur kabeh puyeng nyana. Puyeng. Indonesia berarti kira-kira. Ya Allah, ya Rabbi. Berarti ahli ngabohong jadi jasa. Jadi kabeh. Ya Allah, itu jelema ge kos kitu. Kiai nyana, artis nyana, pedagang nyana, pembohong nyana, pedagang nyana kene.
kumaha coba ayo. Jana-jana kere eta, Kiai. Si eta kamari mah ngagitar. Kamari mah nyanyi. Nya heuh. Kamari mah pidato. Si eta kene. Kami mah jadi dagang. Nyana kene. Da kamari mah nyana booking awewe. Nyana kene. Masyaallah. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iyalah di Indonesia urang hirup bersyukur jadi bangsa Indonesia, jadi warga Indonesia, nikmat hirup. Korupsi segitu miliaran. Di luar negeri, di Cina tembak, Jepang tembak, Korea bunuh mati gantung. Jelema korupsi di urang, korupsi ke triliunan, tenang saja, sorga. Guys, kayak urusan anak kumaha ke di akhirat, di Rabbul Jalil berhadapan jeung Allah. Iya tuh kali di Indonesia berkumaha. Anu sertana di dia 1,5 meter, 1 meter. Dia bilang, "Hei, mau igalkan jadi pindah ka dia." Sulah bawang sih kana. Iya diantep ke. Guys, kumaha di akhirat bae. Di urang mah tenang bae. Di urang mah masyaallah segala rupa. Iyalah kesuburan Indonesia, keramahan Indonesia, karasa kurang nikmat hirup ku Gusti Allah dijadikeun urang Indonesia, bangsa Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia diberi aman, Indonesia diberi tentrem, Indonesia diberi jarujur jeung aradil, Indonesia beri seibadah ka Gusti Allah sehingga kabeh menang ridho Allah Subhanahu wa taala. Polisi-polisina supaya diberi jalujur, abri-abrina supaya jalujur, pemerintahana diberi jalujur, tanggung jawab masing-masing di akhirat. Nu jelas mudah-mudahan amai jeung da aman jeung damai. Amin ya rabbal alamin. Nah, berita perang. Wala jihada ala sabiyin, teu wajib perang ka budak leutik. Wa majnunin jeung nu edan teu wajib perang. Atuh deuk kumaha perang lah budak leutik. Apa maksud perang teh? Deuk berlawanan jeung musuh. Ai budak leutik. Beres senjata budak leutik. Nembak, musuhna kolot. Dikieu-kieu bae kan ngomong. Senjata bakal diturunkan. Hayang es bonbon teh. Budak leutik kita perang. Embung jeung lima keur perang. Ieu mah sugus. Amis. Ieu mah sugus lain deui mah. Coba. Diteundeun senjata. Masa perang kos gitu? Atuh. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu ada budak leutik mah teu wajib perang. Bahaya. Bisa diolong ke ku musuh. Kitu kan nu edan. Atuh nu edan perang bisa nembak maneh. Mal beres tuh. Allah ya ulah. Wa mratin awewe gitu wajib perang. Awewe tidak perang. Ya, tuh awewe mah kekuatan mental kan sakadar dina ceurik. Namun dia bisa ngomong bae awewe. Aja bae ngustruk bak ceurik. Masa nu kos kitu teh perang? Ye, ai lalaki mah pan sanajan boga ka keheul, boga ka greget, tahan. Ditahan lalaki. Nyapae bae. Minimal TBS nah, tapi gagal lalaki mah tahan mantap bisa nyandung ge eta teh berarti mentalna baja itu lamun teu baja mah pan nu kolot geus ngomong di hareupeun ya wayah gilir bae baja atuh ngaranna ge eta boga mental lalaki mah kos kitu lalaki ngaranna bener lamun teu nyandung lain lalaki banci. Aja siapa Kiai, ulah ngomong ke aing. Aduh. Nah, dak leutik teu wajib perang. Medan teu wajib perang. Awewe teu wajib perang. Sebab naon? Iyalah gabogaan kelemahan. Sakadar carita tentang kewajiban perang. Ternyata budak leutik mah teu wajib perang. Aya oge nu ku Kangjeng Nabi di referensi perang budak leutik tertentu nu dicaritakeun dina Bukhari. Nu edan geus jelas ulah, awewe geus jelas ulah.
wa maridin wallahu a'lam.